dipandian ku indungna embungeun dada dipaksa disadangdanan budak terus maghrib terus diajak sholat heula tungguan atawa diasuh heula beres sholat wiridan dipagahan alif bata eta pinter tanu kos kitu ngaranna indung ngurus budak teh ieu mah atuh mah maghrib boro-boro mandian budak nyananajan teu mandi ngejebleh bage sakaburuna naon dur maghrib boro-boro mandi nyana di hareupeun TV aju anak dage atupan milu cileuh singgerno teu mandi terus boro-boro salat mandi ge henteu ta eta ngurusan budak modal kitu moal beres sedengkeun di lembur teh hampir karitu di Lampung mah kitu teh aju tepak wari ka Bitung gitu deui itu moal beres takos ngurus budak teh mantap geus gedena tuh heula pemandangan di televisi gede setik meme sekolah SD geus main HP caram budak ulah main HP ulah abah ge geus korban HP itu sebenarnya emak ge korban HP sebenarnya kunaon memang emak ge ieu bobogohan deui gara-gara HP pepegatan jika basia teh ieu gara-gara SMS-an mah ieu korban HP ya Rasulullah ngaji kosunya ante kadulun ada gitu aya nu bebeja bae kiai kula moal ngaji minggu ieu mah lantaran ngabesan aya keneh bae sakitu geus panjangna ge eta libur atuh kumaha sia bae teh kudu bebeja teh mokos kitu isin awak di sajeroning 2 bulan teh ternyata tetangga urang bahkan aya nu bapa urang nu ma urang nu anak urang nu babaturan urang maot nu urang ge tinggal nungguan waktu doang urang doakeun bapa urang nu mesti heula diheulaan urang emak urang nu mesti heula diheulaan urang tu keneh anak urang dulur-dulur urang tatangga-tatangga urang kawau urang ahli-ahli majlis nu di dieu nu ninggalkeun urang ti heula salila 2 bulan kamari khususna umumna ti samemeh-samemehna urang doakeun mudah-mudahan ditetepkeun iman Islamna dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicangkeun di kuburanana ditempatkeun dina ridho jeung rahmat Allah dibere naimul qabri ku Gusti Allah bi barakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ulang nuruikeun materi pangaosan urang nu ayeuna keur nyaritakeun masalah hadonah. Masalah hadonah teh artina pengurusan budak, pengurusan jelema nu teu istiqlal dina ngurusan dirina hifzu malayastaqillu ngaraksa ngajaga ngurus ka jelema nu henteu mandiri dina kahirupanana ima budak keneh wa ima ilang akal lantaran tetap status manusia jadi kudu diurus
khusus bab hadonah mah pengurusan dina urusan keluarga, tetapi ngarembet geninganan mun geus eueuh nu ngurusan mah indung eueuh bapak kolot eueuh mak kolot eueuh mamang eueuh ua ge eueuh geus eueuh gabeh teh nu ngurusan ka mana atuh da teh panjelema menjadi piceun otomatis kudu dibikin pengurusanana ka sahibul wilayah ialah pemerintah. Hendak nyen pemerintahanana nu bener, nu bisa ngurusan rakyat, nu bisa ngurusan rangda-rangda, terutama nu ora lurah tama urusanan kemenang aya rangda-rang asal aya jahe perebut lurah jeung lurah hampir ditembak lurah nu hiji ku lurah nu hiji deui ngan untung lurah mah babaturanana jeung babinsa jeung binamas jadi kerjasama jeung polisi geus siap cek cenah aing nge-backing sia lurah asal aing bere hiji jadi kerjasama we tungtung nama tah eta kosit aman lurah aman ngamankeun nu kolot polisi ge aman jadi bere nyen digeser bae jadi arah aman kabeh eta lah tipe negara nu bokbrok, tipe negara anu sakit, tipe negara anu kritis diimpus di ICU. Ieu negara orang modal kos itu mun ditanya kepinteranana pinter lurah teh luar biasa lantaran dokter Andes. Camat pinter tunggal leuwihan ti lurah nya nama. Ai bupati pan sakolana gede Walanda baheula teh. Ai gubernur atuh komo gubernur teh mah pan pimentrieun. Ai menteri geus teu kudu dicaritakeun menteri malang-lang buana unggal negara. Presiden moal dipilih presiden mun teu pinter atuh negara acak-acakan kunaon eta tanyakeun ke presiden jeung ka lurah kunaon negara acak-acakan dipimpin kuno pinter berarti pinter teu ngajamin kana bener pinter teu ngajamin kana beres lamun teu bener pinter teu ngajamin kana ecreg lamun teu bener nu jelas negara orang dipimpin ku jelema palinter tapi teu bener ya negara orang keur gering keur diimpus negara orang teh waduh ngapan modar moal bahasa muka sagedeung deui asana tuh nya atuh kieu bae cenah kiai gari mah urang nengan pemimpin nu bodoh de nu pinter ge sakieu kudu bodoh atuh kudu nu kumaha atuh nu bener pokona mah saha atuh nu bener teh atuh kiai nu bener ya deui kiai lain kiai saha atuh kiaina nu pas jadi presiden ya deui jangan Gus Dur nah aja Gus Dur geus eueuh deui kuari bangsa Indonesia nu paling terkaduhungeun ngalengserkeun Gus Dur lantaran ternyata setelah dibaca rencana Gus Dur luar biasa moal timbul 100 tahun ka hareup 100 tahun deui model Gus Dur nu aya mah kuari age Gus Pur kos kitu bentukna bangsa miing kabeh teman Darto bae kadinya si gepeng sono ngaheureyan negara bae nu sekarang itu Masya Allah urang sebagai bangsa Indonesia khususnya urang di Tangerang umumna Serang Banten umumna pisan Pulau Jawa nai rindu jasa urang teh kepemimpinan nu piawai pemimpin anu jujur pemimpin nu bener pemimpin anu bisa ngurusan rangda-rangda tenang cenah ngurusan rangda teh kudu konfirmasi ka kiai teh aya di kantong aing insyaallah ieu tapi kajit aing teh urusan jadi kayak aya tulisanana di akhirat mah
urang ulah miru puyang ulah miru pusing urusan diri urang baik, perbaiki perbuatan urang, rapihan diri urang, jujurkeun diri urang, ulah waka mikiran negara. Urang mah kuari mah ieu ngurusan imah tangga bae nu kolot jeung nu ngora berapian mantep geus sakitu. Ulah waka mikiran negara heula mikiran imah tangga urang bae nu kolot supaya ulah ngaco bae. Supaya marah teh bisa nundeukeun nu kolot ge geus teh raja koang-koang teh mah geus pokona. Ai nyandung hayang, ai ribut unggal poe. Teu beres sama kos kitu. Mun hayang atuh bebejar ai ilmu lagi geus cenah kieu ge can nyandung itu mah lain naon sieun doang sebenarnya. Aduh masya Allah sabira awewe itu bamari sebenarnya mah nyandung mah asal urang tas gigir bae memeh asup marah gitu potol nu kolot mah jadi marah kapiheulaan ban ku urang marah. Memeh urang nyaritakeun pengurusan negara nu bakal diatur di jero kitab fikih. Aya siasah Syafi'iyah, aya siasah Malikiyah, aya siasah Hanabilah, aya siasah berbagai imam-imam. Diatur sedemikian rupa nemantak salah na lurah, salah na camat, bupati, kuno sok ngaji mah kanyawan jasa. Kakur jeung aturan Al-Qur'anul Karim teu ngomong ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon ge geus teu atur teu akur bae geus. Cenapan aya mui di jerona teh podol sero. Mui geus teu bisa dipercaya lah. Bensin atuh haram meuli mah nya. Mui kobalah pokona mah geus atuh kudu dikumahakeun ku urang lain kudu dijejeleh kudu diperbaiki lantaran muina dulur urang babaturan urang kadang guru urang nagarana nagara urang babarengan atuh ngan asal muina daek ditoel ngan nyana mah ditoelna kudu mangke cek nu di luar naon atuh sia teh ngajina di luar sanu nitah ya naon eta pokona rahasia eta mah kanu di jero ngabejaan we kanu di luar bejaan we kamu emang bener kudu make ieu mui marah tampiling atuh mui bohongan sia gitu marah gelut jeung aing manya hasil ngaji gelut. Ayo rapi yuk urang rapihan RT besi salah atuh tegor RK besi salah tegor, lurah besi salah tegor. Cenah aja salah kabeh lurah mah. Turunkeun atuh jeung anu naekeun. Baheulana pan dibere duit, jadi kuari itu bisa nurunkeun. Tah eta nu beratna kos. Duh, masyaallah sekali deui. Jadi memeh urang nyaritakeun pengurusan negara, urang nyaritakeun pengurusan tentang keluarga. Dina masalah hadona syarat anu ngurusna aya 8. Nomor kahiji nu ngurusan budak teh adalah huriyah pangkat merdeka. Mantak kamari geus dicaritakeun ku Ki Musonib wala hadanata lirokikin teu meunang ngurusan jelema nu status taroki. Kaula budak amat boro-boro ngurusan batur cacakan ngurusan diri nage aya di bawah naungan sayyidna hiji. Nomor kedua kudu nu boga akal nu mentak la hadanata li majnunin nu edan teu meunang jadi pengurus rumah tangga. Syaratna kudu boga akal nu mentak nu edan boga status kurang akal teu meunang ngurusan budak. Nomor katiluna kudu amanah nu mentak la hadana talifasikin jelema pasek teu meunang uras-urus. Kudu nu amanah
kudu nu terpercaya lebab anu pasek moal bisa ngurusan batur cacakan ngurusan sorangan get can eceu. Nomor kaopat kudu nu beragama Islam nu mantap la hadonata li kafirin teu meunang ngurusan itu jelema kafir ngurusan jelema muslim syaratna kudu beragama Islam. Nomor kalimana syarat dina pengurusan eta adalah itu antah lual hadina min zaujin ajnabiyyin lamun papisah salaki jeung pamajikan bisa ngurus ka anak sote syaratna encan nikah deui kanu sajen mun indungna geus nikah deui kanu sajen teu meunang ngurusan anak lantaran indungna boro-boro ngurusan anak ngurusan salakina ge eta can puguh bener sebab salaki anyar tah mah kudu diurusan kudu dipandian luhur handap kudu diusapan geus teu kaburu ngurusan anak. Nomor kagenepna nu ngurusna teh ieu adalah kudu nu bisa nyusuan ka budak. Nah ieu nu kurang kuari dek dicaritakeun. Wa in kana radian lamun aya nu diurusna eta budak leutik anu nyusuan nu nyusu budak anu diurusna masih kene nyusu kene atuh usturito antur diahu isyaratkeun kudu nyusuan atuh si indungna kanu jadi anakna. Kan kuari lamun nyaritakeun nyusuan teh geus teu kalaku di lembur mah. Asi teh geus teu pati kalaku di pakotaan aya di palemburan masih. Nu mentak di kota mah atuh teu kalaku nyusuan teh lantaran geus stabil perekonomianna. Aya di lembur mah can stabil, di lembur ge embungeun indungna nyusuan anak mun stabil mah. Lantaran can stabil perekonomianna tetep bae jadi kapaksa, lain deudeuh jeung nya kanu jadi anak. Malah mah anak di mana indung di mana di kota mah dibekeun ka bisister. Kadang-kadang kapanggihna ge saminggu sakali gitulah di dunia karir mah. Abi di palemburan mah masih kene berjalan indung nyusuan anak sanajan lain deudeuh sawareh mah lainnya sawareh mah ekonomina we can kabeuli cai susu can kabeuli susu sapi jadi disusuan kunyana gitu mantep lamun ditanya kunaon si ibu teu daek nyusuan anak besi lambeng gitu nanti. Padahal mah tahu urusan gede jeung leutik mah watek tah bangkos kitu. Aya nu teu nyusuan ge lambeng mah lambeng bae. Aya nu nyusuan bae aya itu peungkeur bapeungkeur bae sarua bae. Tah mah urusan dirina. Lamun tadina loba ngadahar gaji tah lambeng. Lamun tadina loba ngadahar bangsa nu teuas-teuas lah salah. Peungkeur teh pasti. Siapa sariri heran aing mah kos kitu bae ge. Lamun aya budak diurusan ku indung nata syarat nomor kadalapan mun budakna masih kene nyusu indungna kudu nyusuan kanu jadi anak. Lamun geus teu daekeun nyusuan indungna teu daekeun nyusuan padahal masih kena nyusu nah ieu kudu dioper teu meunang diurusan ku indungna samajan nyana indungna mudah mah embung nyusuan atuh kan terbengkalai budak teh jangan deui saha anu sok nyusuan jadi berarti dikulikeun nyusuanana cara di Arab kulikeun eta teh kos kitu teh supaya rapi aturan imah tangga teh supaya benar-benar budak teh ngarasa diurus kudu jadi indung supaya benar-benar budak teh ngarasa ya dina naungan indung tah eta
mun budak masih keneh nyusu maka indungna disyaratkan kudu daek nyusuan kudu nyusuan syarat nomor ketujuhna alayakuna bihi maradun daimun ulaya dai nungurusana teh gering mun diurusku indungna ulah gering kebeneran indungna teh barang tas pepegatan jeung salakina padahal ieu indungna butuh ngurusan anak ai prak indungna setruk boro-boro ngurusan anaknya ngangkat leungin gitu bisa setruk eta teh teu bisa diurus ku indungna oper kan menjadi bapana ketujuh nomor ke-8 layakuna a'ma ulah aya nu ngurusan budak buta bisa raragagan ka sumur kabehan buta indungna ternyata atau ku bapana diurus bapana ge buta buku budak teh leutik keneh can jagoeun jalan teh teh lamun buta teu bisa ngurusan anak nu masih keneh leutik keneh masyaallah masyaallah lain 8 bahkan jumlahna teh aya kitu 12 nomor ke-10 aya kuna rosyidan kudu pinter deui deuk kumaha terurus sabudak lamun ieu indungna nu ngurus teu pinter artina pinter teh dina urusan imah tangga ulah obrot dina masalah ngaluarkeun danana ulah sapeh tepugut tegaru indungna teh sok resepeun jasa meuli petasan tah ulah dititah ngurusan budak tah kos kitu tah lantaran moal bisa kaurus budak atuh jada meuli majong malulu bisa tah sapeh teh ngaran atau diurusan ku bapana teu meunang manggih anu bahenol asal aya urang Karawang urang Subang we aduh anu beureum bibirna atuh duit lain ka anak kadinya mal beres teh ngurusan capek teh nu kitu ngaranna teh meunang ngurusan budak nomor ke-11 alayakuna mubilan ulaya nu ngurusan teh jelema anu sok pohoan jasa poho malulu poho asal diteundeun budak dihareup ka jero imah ai tadi anak aing di mana nya budak asal diteundeun poho masyaallah tetep menang nu kos kitu nomor ke-12 na nu ngurusanana ulah budak leutik lantaran ieu mah urusan wilayah urusan pengurusan mah kudu anu dewasa geus kudu anu pinter dina urusan imah tanggana jeung kudu anu pinter kudu ulah budak leutik kudu nu dewasa ta eta lah cara pengurusan anak lamun diurus nuturkeun aturan agama rapi ujianana budak ge ngeunah diurusan magrib memang magrib dipandian ku indungna embungeun dada dipaksa disadangdanan budak terus magrib terus diajak sholat heula tungguan atawa diasuh heula beres sholat wiridan dipagahan alif bata eta pinter tanu kos kitu ngaranna indung ngurus budak teh ieu mah atuh mah boro-boro mandian budak nyanana jeung teu mandi ngejebleh bage sekaburuna naon dur magrib boro-boro mandi nyana di hareupeun TV aju anak dage atupan milu cileuh singgarno teu mandi terus boro-boro salat mandi ge henteu ta eta ngurusan budak modal kitu moal beres sedengkeun di lembur teh hampir karitu di Lampung mah kitu teh aju tepak wari ka Bitung gitu deui itu moal beres tah ngurus budak teh mantap geus gedena tuh heula pemandangan di televisi gede setik meme sekolah SD geus main HP caram budak ulah main HP ulah abah ge geus korban HP itu sebenarnya emak ge korban HP sebenarnya kunaon memang emak ge ieu bobogohan deui gara-gara HP pepegatan jika basia teh ieu gara-gara SMS-an mah ieu
korban HP. Eta kuduna emak bisa ngadidik anu jadi budak. Insyaallah nya teh jadi lamun budakna ieu jusuan nyusu keneh susuan ku indukna. Tain kamulas nakisatun nawatul ikotsman kuatun hadonat awewe anu henteu memenuhi persyaratan nu kitu ngaranna eta awewe nakisoh syarat pengurusan teh tadi teh kudu anu Islam agamana. Kemudian kuari indungna kafiroh berarti statusna nakisoh. Kuari kumaha lamun kakurangan tersebut jadi sampurna. Andai kata indung anu kafir nu teu meunang urusan budak teh kuari asup Islam. Ta indung nu asup Islam teh kuari mah jadi sampurna. Nu tadina kafir kuari jadi muslimah. Ta eta mah jadi kembali meunang urusan. Atawa syaratna teh tadi kudu ulah nu pasek awewe pasiko teu meunang urusan anak tak kuari maka sampurnaanana terjadi terhadap awewe anu pasiko yakni kuari awewe tobat tina pasekna ka eta kuari meunang urusan lantaran kuari mah geus teu pasek. Atawa tadina awewe teh edan dibawa ke grogol barang diimpus di grogol di opnam saminggu balik teh seserian deui normal deui kuari mah tanu tadina teu meunang urusan anak kuari barang dibawa ke grogol cager berarti sampurna bisa ngurusan deui. Atawa tadina awete rokiko yakni kaula yakni amat teu meunang urusan anak teu meunang urusan boro-boro urusan anak dirina ge aya di bawah naungan sayyidna kuari nyana diperdekakeun ku sayyidna jadi statusna huruf merdeka sampurna berarti setelah kuari jadi awewe sempurna meunang nyana ngurusan anak. Awewe pepegatan jeung salakina sedengkeun boga anak leutik keneh ta eta teh diurusna teh ieu adalah ku salah sahijina mun nyusuan atuh mun nyusu keneh kabeneran indungna nyusu aya cai susuan ku indungna salila encan nikah barang indungna nikah deui teu meunang urusan budak lantaran moal kaurus eta budak sebab kuari boga urusan nu leuwih gede urusanna tibatan budak. Leuwih gede teh urusanna tibatan budak. Tah jadi ngurusan salaki tah ayeuna mah awewe anu tadi kawin deui teh teu meunang ngurusan anak meunang 2 bulan meunang 2 bulan ditolak deui ku salaki nu anyar. Jadi berarti kuari mah geus ditolak statusna sampurna kuari bisa ngurusan budak deui. Tuh. Nya. Cek ajengan musanipain kan main kamulat mun sampurna awewe anu aya kekurangan nu tadina teu meunang urusan budak tulikot atawa geus ditolak deui awewe anu tadina ditikah usalaki anu anyar kuari ditolak eta habonat meunang urusan deui pain gobatil wallahu a'lam bissawab.